Bismillahirrohmanirrohim. La haula wala quwata illa billah. Icalan deui nya sapertos biasa barudak. Icalan naon cenah Teh Pani? Ieu icalan cilok Nabil truk nya, anu rodana hejo Tosca. Ya ku Teh Pani dibuka heula nya, aya cilok naon wae bisi kalian teu terang nya dinten ayeuna. Wah, ngebul keneh euy. Dinten ayeuna mung aya cilok gaji sareng cilok ayam nya, tahuna tidak ada. Teh Pani kunaon palih dieu ngangge bawang, palih dieu henteu nya, eta teh cek Teh Pani oge sabab da jelema mah beda-beda nya, aya nu beuki bawang jeung henteu nya. Jadi buat kalian yang mau jajan cilok Nabil truk, ku Teh Pani diantosan di Jalan Paseh depan Tasko Paseh. Hargana sabaraha Teh Pani? Murah meriah, moal dimahal-mahal nya ku Teh Pani mah. Hargana cuman 500-an, jabani geus baradag jiga anu dagangna. Hatur nuhun.